yakin sadayana nu aya di dieu teh sareng bahwa rukun Islam teh aya lima. Aya sabaraha? Aya lima. Nu kahiji teh nyaeta syahadat. Hayo urang maca syahadat sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Terus muka dua tanya ta salat. Hadirin sadayana sok sarwalat tara. Nah, nari salat teh. Salat teh nyata addu'a. Hartosna sakadar-kadar ngadu'a. Ari ngaran salat cek sarannya eta akhwalun wa afalun muftatahatun bitakbir wa muftatamatun bitaslim bisaroi tamasusotin hartosna sapirang-pirang ucapan atawa sapirang-pirang pagawean anu dimimitian ku takbir anu diakhiran ku maca salam bari make syarat anu ditangtukeun kakeuna zakat hadirin aya sabaraha jalma anu meunang narima zakat. Ayat 8, hiji pakir, dua miskin, telu amil, opat mualaf, lima rikob, genep gorim, tujuh sabilillah, dalapan ibnu sabil, keopat puasa, kelima muka haji ke baitullah, namun kewasa di jalanan, karena cikwa idoh, bila rumah minum sate nakani, limilatul islami summa sani, ikumuhum si salawati wajaka, wasumun summa haji baitililillah, Ari Islam ayali masa daya nama casada nunum berkaijina dua solat telu jaka tepat puasa lima munggah haji lamun gus kawasa. Assalamualaikum.